Dongeng Nang Beo Raja Telu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun baraya tepang dang ude sareng pidangan dongeng Sundanya. Urang dongeng dia neraskin hancak dongeng anu katuna kalayan ngabantun jajar Raja Telu. Atu sate acan mang neraskin ihancai dongeng mugia baraya nu setia manco kan dongeng mang aya dina kasehatan lahir sendaran batin dilancarkeun sagala rupinanya. Oge tiasa kahibur dongeng mang sok sanaos dongeng anu basajan. Atu tong hilap mangga di rojong channel ni tarawelan tombol subscribe. Kenota acan hoel mangga di antosnya. Atu mang oge nganuhunkeun kana parantos like oge komen. Mangga supados senjang kolong tinggal waktos, urang sami-sami dangukeun kumaha terasna ieu carita Raja Telu. Wilujeng ngadangukeun. Brung ah. Geus kitu mah wijana jeung kirungkut teh baralik dewe ka padumukanana. Sanggeus ritua di sisi talaga poe-poe saterus na wijana teh dikemleng we diajarkeun ilmu telu. Nyata ilmu Raja Telu. Tapi teh gampang kitu wae sabab beda jeung ilmu telu anu biasa. Loba syarat oge pagawean anu kudu dicumpanan kawilang syarat oge pagawean anu berat. Samisal basaya wijana dititah neangan bali orok anu lahir alatan jadah. Atu kapaksa kudu neangan kapi lemburan. Butuh waktu anu rada lila. Sabab teu gampang perlu naluntik heula. Cari pikeun neruskeun ka tahap saterusna abi teh kudu meunangkeun bali orok ki anu lahir alatan jadah. Benar sujang. Wayahna maneh teh kudu kapilemburan. Kudu neangan eta bali orok. Lamun maneh hayang neruskeun. Pikeun ngawasa ilmu Raja Telu sapinuhna. Kudu sanggup neangan syaratna ogi migawena. Mohon ki. Ayeuna teh kakuatan maneh teh kakarasa tengahna euy. Sarua jeung anu kacangking ku aki. Tapi kapanan maneh mah diharepkeun nyangking sapinuhna eta ilmu Raja Telu. Kukituna kudu sanggup. Mangga ki. Naon wae syaratna bakal dicumpuanan. Bakal dipigawe ku abdi. Atuh ari geus kitu mah wijana teh manehna teh pamitan wae init. Ninggalkeun kirungkut. Bikin init kapi lemburan tang tuwe bakal ilang. Sabab teu gampang manehna teh kudu ngalang-alangan we kapi lemburan naluntik di mana ayana anu keur ka kandungan tapi alatan cina atawa awewe nu jadi korban lalaki anu teu tanggung jawab oge lalaki anu pecat. Atuh singkatna carita wijana teh kiwaring geus ninggalkeun wewengkon leuweung genggong. Manehna teh leumpang we. Bari leumpang hatena mah ngocomang we manehna teh. Tapi keun we rek teteangan ku aing. Najan hese baleke oge. Nu penting mah kudu kapanggih. Heula anu keur ka kandunganna. Tapi nya. Hese tapi keun lah. Susukanan manggihan atawa ngadenge beja. Aya awewe nu keur ka kandungan alatan cina atawa korban laki jahat. Kitu ceuk wijana bari terus kebat nuju ka jalan pilemburan. Sanajan daek teu daek wijana kudu ngalalana heula we. Butuh waktu anu lain dengan sakeudeung. Basa tepi ka salah saji lembur kaayaan teh geus sareupna. Eta lembur teh disarebut lembur Ciasem. Wijana barang tepi ka eta lembur lage kaget lain dikieuna. Sabab kaayaan lembur teh estuna di kolot, sepi cempling kawastaya pangeusina, reg atuh ngarandeg. Bari
ngaran deg teh harita teh manehna merhatikeun ka sapuleureun eta lembur. Kamarana pangeusina ku aing dipapai. Eueuh jeung Ci Ajan. Piraku geus ngarampih mah oya kieu. Kapanan can peuting-peuting teuing ieu teh. Cing dina imah teh paroek deh. Kituna teh bari terus we leumpang. Manehna banget panasaran. Nah kamarana cenah pangeusi eta lembur. Satu tas na leumpang rada lila katingali aya salese imah anu caang. Imah teh nyang celing we jeung imah-imah nu sejana mah kapan paroek. Atuwijana teh panasaran terus ngadeketan eta imah. Nya itu aya nu caang. Kawas tambah eta maya pangeusina meureunan. Nya ku aing kudu di sampeurkeun rek deui. Tanyakeun wae na kamarana ieu pangeusi lembur teh. Kitu eta cek wijana. Tepi ka parakarangan imah. Terus merhatikeun we bener we di ceuk imah teh katingali caang. Teu mikir panjang langsung uluk salam. Sampurasun. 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 Di ceuk imah teh harita aya nu nembahlan. Tapi lain ngajawab salam tapi kalah kalahlik tumanya. Saha di luar? Rek naon ka dieu ye? Jelema apa jurig? Kitu ari teteh ceuk anu tumanya. Puguh we tu wijana teh heran. Langsung manehna gene. Cacarita deui. Kuring wijana, lain urang dieu. Datang ka dieu teh rek tumanya. Sab aneh ye lembur. Naha bet kawas taya pangeusina? Oke paroek. Kitu ari teteh ceuk wijana. Atuh nu boga imah teh basa ngadengeng kitu cacarita jeung baturna sabab di jero imah teh teteh lain saurang. Tapi sorana teh lalaunan setengah rewasan. Heh, lain juri geuning itu mah jelema cenah. Anu panasaran ku kaayaan kampung urang. Tah kitu indungna. Kela-kela bapana ulah waka percaya. Kumaha lamun datang ka dieu teh nya juri kana sok ngaganggu. Kapan sok ngatrokan imah? Nya kadé bisi ngaganggu ka urang. Keur antep. Kumaha lamun dibuka teh lain aja lemah tapi makhluk anu pikasieuneun. Wang tanya we urang mana? Jeung rek ka mana naha bet ka dieu bisi bener jelema yeuh. Oke, urang toong heula ku kuring lah. Kitu ari teteh cik eta nu keur harewosan. Enya bapana ka hade ah. Isi curig. Atuh ari teteh. Eta pangeusi imah teh tayalian ti Mang Jamil jeung Bi Amah. Salaki pamajikan. Eta Mang Jamil teh mangrupakeun pupuhu di eta lembur. Geus kitu manhong tina lihang bilik preh aya tangtungan lalaki anu keur ngajengjen we hareupeun golodog. Jelas katinggalian teh jelema. Jelema geuning nilik tina tangtungan mah. Geus sukuna oge napak. Ditanyakeun we dipastikeun. Kitu ari teh ceuk gerentas hate Mang Jamil. Atuh Mang Jamil teh harita langsung tumanya deui. Ke urang mana ujang teh rek saha? Kuring urang lembur genggong. Ngaran kuring bijana. Buku kuring teh keur di perjalanan. Rek nepungan ka dulur anu di lembur parung. Aduh hampura we ngaganggu yeuh. Sabab rek milu mondok sakalian. Jeung deui. Ek nanyakin kaya nemur anu sakia aneh na yeh. Itu hari teteh cek wijana. Barang disebutkan ngaran lembur genggong Mang Jamil tengah ulang mikir rasa kakarangah denge cenah. Tapi hari disebutkan lembur parung memanen lagi apalin.
Oh, kitunya. Ke atuh dagoan sakeudeung jang. Lutrak panto teh dibuka. Mang Jamil teh ngawanikeun maneh we muka panto. Tapi sakedapan mah Mang Jamil teh ukur melongwe merhatikeun rutret ti luhur ka handap, merhatikeun tangtungan Wijana. Atuh Wijana harita nu mihilaan cacarita. Punten Mang. Nah kunaon kawas anu ngamuka sieun oge kakaget. Nah aya naon? Oge kamarana urang dieu teh? Dita tadi ukur imah ieu anu caang. Sok kajar ujang. Tapi benar ujang teh jelema teh. Abdi jelema. Piraku curik mah tuh. Kapan sidik meureun? Nya sok kajar ujang ngobrolna jero gawat-gawat. Wari luar ye. Mang makarareueung. Itu ari teh cik Mang Jamil ngajakan ka jero imah. Sup atuh Wijana teh diajak ka jero ka sambak biamah pamajikan Mang Jamil. Sarua kawas anu nyidik-nyidik we ka Wijana kawas ngemuka sieun. Puguh we pikeun Wijana mah tambah heran. Nah kunaon cenah? Eta pamajikan si lalaki teh bet sarua bisikan sieun. Sok kainya diuk jang. Geus, amah tong sieun da ieu mah jelema. Ngaranna teh Wijana. Cenah mah urang lembur genggong. Cik Mang Jamil bari ngareret ka pamajikanana. Udi rere teh rada tenang, ari disebutkeun kitu mah pok atuh kadenge cacarita. Nah, bener bapana, ieu teh jelema. Ih, bener jelema, juga itu mah susuguh yeuh. Ieu saya mah teh kudu disuguhan. Aduh, ampura we jang. Kuring jeung pamajikan teh. Enya, ugu ge lantaran sieun ieu teh. Saab ge sabaraha poe ieu lembur teh loba ka pisan kaanehan. Wijana kerung ngadenge kitu mah. Loba kaanehan teh kaanehan kumaha kitu mah. Ih, kapanan geunyleung. Mun peuting teh loba jurik, anu rajin sok ngaganggu, malah sok ngetrokan panto. Kaunggal imah. Barang dibuka teh lain jelema tapi jurik nu pikasieun enjang. Tapi emang ge bieu teh ngawanikeun maneh we. Jeung deui geus loba pisan anu nempo jurik bungkeuleukan. Ngaririwaan urang dieu yeuh. Kitu ku tante. Paingan atuh. Emang kapartos anu sieun ku abdi. Kena saha Mang teh? Ngaran Mang mah Jamil pamajikan Mang ngaranna Amah. Mun percaya mah Mang teh jadi pupuhu dieu lembur. Kitu. Nah kunaon atuh ieu lembur teh bet ngaradak loba anu jurik sagala rupa Mang. Tangtu we sagala oge aya sabab musababna. Cik Wijana eta teh tumanya ngeunaan sabab musababna. Lamun di eta lembur teh loba jurik anu ngaririwahan. Tah. Ari sababna mah kawiri-wiri tas aya hajatan ngawinkeun anakna Bah Idi. Nyaeta nyitik jeung Kajang Adung jang. Tapi enya peuting naon eh atuh Jang Adung teh. Ngadadak maot teh pupuguh, maotna ge teu wajar. Awakna tutung, nepikeun kageheng kawas nu kaduruk we tah kitu. Nya ti hari ta lembur teh jadi kieu jang. Leuh. Karunya teuing atuh panganten teh kalah ka maot. Nya jadi loba anu boga anggapan lamun arwahna Jang Adung anu ngaririwaan teh. Tapi aneh. Sabab loba urang lembur anu ngawenehankeun. Cenah jurik teh lain hiji, tapi rupa-rupa. Rupa-rupa anu pikasieuneun. Jeung deui lamun piraku cenah rawahna Jang Adung wungkul mah. Nepikeun ka nyingsieunan kitu sagala rupa. Tapi nya maku sieun mah kabeh ge ngarungsi we. Ku kituna urang dieu mah. Tinggal emang we anu cicing di dia teh. Sabab emang mah boga tanggung jawab sareng ku pupuh lembur jang.
jadi kitunya paingan atuh mam. Aya-aya wae atuh. Asa ararane teman. Kitu ari teteh Cik Wijana. Keur kitu teh torojol biamah baringan teran susuguh. Sok dileueut Ujang, wayahna saya aya teu aya anu sae susuguhna. Nuhun bibi was tong ngarepotkeun padahal mah. Nya wayahna da puguh kaya lembur teh nuju warurat. Ke ka kupingan teh Ujang teh Wijana. Nah ngahaja wae ka dieu ieu teh nya. Muhun bi abdi Wijana. Abi ngahaja puguh panasaran mah regi kaya lembur teh aneh. Ka dieu teh sejatu maros we. Geus puguh ge kitu Ujang. Nyaluyu pisan sakumaha anu geus disaurkeun ku bapakna tadi. Ngalembur teh ngadadak loba jurig anu ngaganggu. Hararane pikeun matak pikasieuneun. Matak hampura we tadi teh bibi teh kawas anu sieun da inggeus Ujang teh jurig. Muhun teu sawios. Muhun iha teh teu wajar. Memang peryogi ditaluntik. Margi pangemut abdi mah lamutnya aya anu maot terus ngaririwaan. Tapi nah kawas anu neror ka urang dieu. Malah maka unggal imah sagala rupi. Oge ngabungkeuleuk rupa-rupa wujud curik anu pikasieuneun. Pasti aya hal anu kudu ditaluntik leuwih jelas. Kitu ari teteh Cik Wijana. Atuh Mang Jamil hari teteh maneh nage ungut-ungutan. Ih, muhun Jang. Mangge sapamandagan. Mangge sarua. Ngemut kalabah dinya. Tapi kumaha naluntik, nah. Da puguh sieun we nu aya Jang, Mang mah. Ke. Hal ieu teh kudu dipapai ti mimitina. Tah, nah Jang Adung teh kungsi boga pasualan kitu. Atau boga masalah jeung jalma sejen saacan prung kawin mang. Ke nya nya bener oge. Bisa jadinya anu ngabalukarkeun Jang Adung nepi ka maotna teu wajar teh alatan pagawean jalma anu ngewa atawa ngamusuhan ka eta Jang Adung. Leres mang. Ulang atuh Mang Jamil teh ngahulang sakeudeung ti dilapok nembalan. Nyari numutkeun beja mah. Cenah mah samemehna teh. Ka Nyi Iti teh aya nu ngalamar. Nyeh teh Jang Usup. Urang lembur goong Jang. Tapi da ditampik. Sabab Nyi Iti teh kapan geus baheut jeung Jang Adung. Tah kitu. Malahan mah urang dieu loba nu nyangka. Bisa jadi cenah pangalantaran pagawena Jang Usup. Tapi teu aya bukti oge saksi. Jeung deui cenah Jang Usup jeung kulawargana ge teu ngatarakeun ka kuciwa atawa ambek. Malah basa ditambik oge narima we kalawan sadar. Da puguh teu apa lamun Nyi Iti teh geus boga calon eta Jang Adung kitu Jang. Kitu arita teh Cik eta Mang Jamil. Atuh Wijana teh ngahuleng. Jadi kitunya. Tapi mang kangaranan jelema. Sahanu apa? Ngan memang pikeun ngabuktikeunana hese. Tangaranan pagawean jahat secara lemes atawa demit. Tapi abdi boga pamikiran. Bisa jadi pagawean jelema sejen oge. Anu boga maksud anu tangtu ka ieu lembur. Oge ngahaja ngamanfaatkeun kaayaan mang. Kena Ujang bisa gaduh pemutan kitu naha naon sababna yeuh. Ari sababna mah geuning. Anu ngaririwaan teh loba rupa-rupa jurik. Oge ngadatangan ka unggal imah. Malahan mah tiap peuting lin. Laras pisan unggal peuting Ujang. Malahan mah enya sok anu keket keketrok. Tapi tara uluk salam kur keketrok wungkul.
Tapi tadi mah Ujang mah enya uluk salam tak dibuka ge bisi jelema. Muhun. Kapanan ari kangaranan jurik anu marakayangan mah kapeung sok nembongan teh lamun kawenehan wungkul. Oge nyingsieunan teh ka jelema anu boga dosana. Anu geus nandasa atau ngabalar ngabalukarkeun eta jelema teh tilar dunya. Tapi pirah kurang dieu anu teteuah teu dosa bet diririwaan ku arwahna Jang Adung mah. Kapanan aneh tuh. Atuh Mang Jamil jeung Bi Ama teh unggut-unggutan. Bener oge cenah caritaan Wijana teh. Duanana teh kudu muji kana kateritian oge kapinteran Wijana. Teu sangka cenah eta semahna teh tetela. Boga daya pikir nepikeun kalabah dinya. Mudah-mudahan we cenah eta semahna teh bisa ngabantu kana kasusah urang lembur Ciasem. Tah. Bener oge Jang. Lamun kitu mah enya kudu kumaha tuh? Terus terang Mang mah bingung. Keun abi sajang ngabantu. Bakal naluntik oge ngabuburak curik-curik nu ngaganggu ka urang dieu Mang. Anya, nuhun we pami Ujang bade ngabantos ka urang dieu mah. Gugung geus kaluman. Unga peuting teh, bibit teh meni asa keueung sarege teu tibra, Ujang. Muhun. Keun. Ku abdi bakal dibuburak ka jurik-jurik teh nu ngaganggu. Bakal ditaluntik. Hae naha laras Jang? Naha teu sieun? Terus terang Mang mah soak weh. Sekarang ada yang kekatrok oge Mang mah nyemikin kanyempod. Keur abdi mah muarek sieun kuno kararitu. Geus biasa Mang. Jadi antosan weh ayeuna mah. Abdi bade kaluar. Bade naluntik curik. Anu daratang ka ieu lembur. Sekalian dari buburak weh Mang. Atuh Mang Jamil jeung Bi Ama teh mani colohok ngadenge kecap-kecap eta Wijana. Anu teuneung ludeung estu taya kasieun. Nyari kitu mah nuhun we Jang, rek ngabantu ka susah urang dieu. Tapi kan kahade we sing hati-hati. Bisa kajadian anu tipe arep Mang mah teu miharep Ujang teh cilaka. Saperti anu karanapanku. Hanya Jang Adung. Bisi-bisi teteh pegawaian ajurig. Enya benar pisan. Ibi gete mihara pelamun Ujang teh nepikeun ka cilaka. Kahade ulah silogoto bisi. Kumaha onam kumaha. Tenang wae. Ulah hariwang pokona mah. Abdi ayeuna bade kaluar. Cek Wijana pamitan rek kaluar wae cenah. Keur mah kayaan teh geus beuki peuting, geus meujeuhna cenah tangtu we. Lamun nya pasti we jurik teh geus. Dararatang bikin ngaganggu ka eta lembur. Atuh singketna carita. Wijana harita teh manehna kaluar we. Geus kitu mah leumpang. Merhatikeun ka tiap tempat nu aya di eta lembur. Kayaan beuki peuting tetela bener we. Eta lembur teh karasa geuman. Mata keueung keur mah pangeusina teh keres ngarungsi. Kayaan lembur teh paroek sepi cempling. Jeung deui memang hawa bangsa lelembut geus karasa. Ku eta Wijana. Da puguh atuh Wijana teh kapan geus kaasah kaseukeutan batin jeung rasana. Bisa ngarasakeun lamun ka eta lembur teh aya bangsa siluman silemin. Bangsa dedemit atawa curik anu ngambah ke alam manusia. Ha!
Tung sila kadenge hawar-hawar suara anjing anu babaung. Malahan mah silih gogok pada baturna. Pun kitu deui aya suara anu ngaguruh di luhureun langit. Atuh wijana tetangga we ka luhur langit berarti kena haya naon cenah. Tetela di luhur macang bulan katingali aya haseup hideung anu mulek. Ai. Aya haseup geuning. Haseup naon nya? Ku aing kudu disidikeun kaya kieu mah. Cek wijana bari musyrikeun kakuatan batina. Barang geus musyrikeun kakuatan batina breh we jelas. Eta haseup hideung teh tajalianti makhluk anu tingkah ya bak. Rupa-rupa curik siluman sedemin anu pikasieuneun geus tingkah ya bak nyorot-nyorot rek turun ka eta lembur Ciasem. Teteh lah benar ya. Ye curik janana tetah anu ngaganggu katang terman urang dia. Pasti nu ngariliwaan urang dia. Enya, keun didakoan ceuk aing kitu ceuk wijana manehna mah teu sieuneun. Lamun jalma nu kitu-kitu mah pasti bakal kabur. Kangaranan, jelas eta curik teu manifikasieuneun tingkah yabak. Pun kitu dikayaan matak pikakeungeun. Jing pikasieuneun. Harita wijana manehna merhatikeun we. Sia. Keun dagohan ku aing. Lamun eta geus deukeut. Ku aing bakal ditewak. Itu cek wijana. Keun sia. Tutu-tutu ketingali. Anu ngecuringkang. Bener we rupana pikasieuneun. Tapi ulah disebut cuicana lamun sieun kudu kararitu. Ku aing bakal ditewakan sia. Cek wijana harita teh bari manehna ngacoleulat. Rek nyangkalak eta jurig anu keur ngacuringkang. Wijana mah weuweuh kasieun ari teh geus deukeut ka eta curik anu ngacuringkang katingali rupana matak pikasieuneun cirana rebing panona bolotot. Bari harita katingali suntuna manirang ngeteng. Puguh we lamun jalma nu kitu-kitu mah geus kabur. Tapi ku wijana harita teh disambeurkeun bari pok tur sacarita. Hei. Curik. Nanaonan sia teh bet cingsinan urang dieu. Naon maksudna deuleu? Ayeuna silahing kudu dicangkalak sia. Eta jurig teh barang ningali aya manusia anu memang wanian bari nyampeurkeun ka manehanna. Katingali surat panonna teh moncorong hurung. Sorana harita teh ngagereum. Warian sia teh oi. Sia hayang oi. Ngaran kuring bejana deuleuh. Silaing jeung batur silaing geus kawani ngaganggu karang dieu. Kuring nu bakal nyangkalak maraneh kabeh. Jeung kudu ngabejakeun. Nah, naon maksudna? Saha nu nitah maraneh bet ngaganggu karang dieu? Barang ada kitu, eta makhluk anu pikasieuneun teh meuteup seukeut. Tetela cenah wanian oge eta manusa teh. Jeung tingku naon eta makhluk oge manehna teh bet bisa ngarasakeun. Lamun eta manusa teh lain manusa biasa. Karasa kakuatanana pohara. Jadi aneh teh kitu mah geuna euy. Lamun nyawa maneh mampu pikeun nyangkalak ngaing jabara kanja. Sok kana buktikeun euy. Heuk sia. Maneh ku aing bakal dicangkalak deuleu.
Cekwijana harita bari ngacorelat narajang geta makhluk. Wijana manehna teh langsung ngakabru geta makhluk teh sieuneun we sakitu tangtungan makhluk anu jangkung gede bari jeung pikasieuneun. Barang digabru ge aneh. Eta makhluk nu pikasieuneun teh teu bisa usik, cicing we malahan mah teu bisa ojah. Kepeunang dicekek ku Wijana. Sok. Becakeun sia. Saha si Laing? Oke, naon maksudna si Laing sabatur-batur jeung sinan kai lembur? Ngaran aing si Jangkep. Ngaran aing di si Jangkep. Aing ya batur-batur ukur ngajalankeun parendah. Parendah di Ki Jaluk. Pikeun jeung sieunan urang Niyo. Jadi sila teh nurutkeun parendah Ki Jaluk. Nah, naon maksudna deuleuh? Menyang gawe iyo kan ayo nama uang koi ngasyaep. Eluh mitra waktos da parantos tenyekapannya. Cagala urang tuna jajara carita. Raja teluh dugi kadie urang teraskin dinasari anu salajana tumbang saya undur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cah. Thank you.